Panggung eh. Mangling. Si non ngaran itu ngarana sih. Mana si palir teh? Yang ngarana saha? Si grok. Yang ngarana saya. Ieu mah nyokotna ngarana ti Mobile Legend. Hah? Oh iya si Batara ieu. Batara. Gagal. Itu saya itu mau ujung eh. Palir. Jang keluar Jang. Eh kasep bisa. Sep ini euy.